Ayo we teh ngopi gawe henteu. Heeh, kan can boga gawe atuh. Ngalamar ka ditu can katarima wae. Gagal nya? Gagal kunaon teh? Tiga nama umur euy. Dinya umur sabaraha? 36 euy. Padahal ngora keneh segitu mah. Produktif lah usia gitu. Padahal mah ting heuh teu katarima ku umur meureun gitu. Ting ku odal mun beak ku odal. Bisa jadi. Hese mah euy ku. Heeh. Eueuh nu di jero mah. Tah kitu. Wah, euy, adi heula tuh. Di mana wa? Tang di kebon ningali kebon tah bieu aduh. Ngopi heula tuh. Pila wa? Aduh, bener ngopi. Cik hali atuh kono ngopi ya aduh aing ka Kang Prabu pasian jalan. Ampun bisa saleken. Ya, aduh, ngobrolkeun naon? Pagawean wa. Kunaon? Eta lamar cenah gagal wae. Aduh, gagal wae. Tapi ngalamar ka ditu ka dieu. Gagal we. Gagal terus gagal maning. Tanyakeun bae lah. Tadi geus diusahakeun mah. Jeung perkara dunia mah dia nu gagal sakali 100 kali 1000 kali ge urang teh boga keneh kesempatan. 100 nya. Usaha we terus udah, tapi lamun gagal perkara akhirat urang sakali gagal geus moal manggih Supageto. Heuh, maot maksudna teh kitu. Nuhun ah. Assalamualaikum. Aduh.